Nya, dengekeun aing. Aing teh geus pusing ieu teh dititah kawin ku cia. Yeuh. Daek teh sia ha nu kawinna yeuh. Yeuh, ke ku aing dibawa ka dieu. Cayayahna aing asa pusing nih. Jeung anu tanukan apa anu henteu ieu teh. Yeuh, di mah daek teu? Ayo, barang daang sia mah. Yeuh. Hah? Daek teu? Aing geus pusing tingan arek maneh dijual, hah? Ameh aing bisa mayar hutangna. Hah? Ah, da sia ge nu batur, aing ge ieu kuli. Aing hirup teh pusing dih, ya. Lieur lah pokona mah. Nya kuli nya loba hutang dih. Nya kawin di kuno kitu. Aing mungkin lieur hirup teh. Nah, pokona mah lieur weh. Ari sia kenal kenal sia dirinya. Hei. Kakak teu pararuguh. Ieu sia kenal dirinya. Astagfirullah. Sia jalangan jeung domba lain. Ayo ya sia deui dirinya teh. Aduh Gusti nu agung, pancet aing aing mek datang terus ka sia. Kalau eta tampilan geus kitu oge eta. Bro. Sia teh eta titisan dajalin ha. Eta ieu ieu tingali ta ieu teh ieu teh tandana dajal kieu teh. Ih. Cuk saha? Padahal sok ya. Hah? Ayo. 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 Ngajedog mah. Sia jalangan jeung domba. Sia arek kitu arek jeung nu mana jeung nu tanukan apa jeung nu eueuh tanukan? Daripada jeung domba manggis jeung aing. Aing kajian teuing jeung nu kieu ngahasilkeun duit daripada jeung sia mah ih. Di silikon dulu itu aing bikin gedean. Leuh sia mah. Tuh jeung domba we tuh jeung nu aya tanukan tuh. Ih, sudi jeung domba mah leutik. Leutik ah da sia mah emang lain eta. Lain naon? Lain naon? Sia yang sudi aing. Geuleuh aing. Tolong. Beungeut aing geus dibatik geus dina naon. Heeh, eta dibatik jiga baju wae dengan bujur sakalian batik. Mung aing mah kajian nangtung sia we. Ican eta na. Het, mun sia macam-macam ku aing di sintreuk ka. Digibang ku aing ku ieu. Mana jerang? Mung, jaga jarak, jaga jarak. Iya. Aing sia mending setia jeung aing teh. Aing jaga jarak jeung sia jaga jarak. Ih, geuleuh goblok teh. Gitu. Kitu masih ya we. Eta tingali. Naon eta? Sia teh terap Eta titisan dajal apa naon? Sia teh geus nyusu tina domba. Geus aing mah mending kene nyusu ti domba daripada nyusu jeung sia mah. Iya, aing mah gede deui. Heeh, da sia mah gede ge eta mah diganyel kitu tah, gede ku BH nu indung gitu. Mah sia nya. Geuleuh eta naon ngadeukeutan di. Eta teh piceun atuh geura bayar hutang ka aing mana. Mung tuh doma bawa. Doma bawa doma bawa. Sia tuh eta tusbol. Ih, mung atuh sieun. Pugu sia di tusbol ku doma are. Ke nubruk kana aduh. Tolol atuh Itu tuh lu tanukan gede apa lu Heeh, tanukan? Teh tanukna teh deui. Jos teh kana aing Heuh, gitu. apa tadi tusbol tak ada bool. Supados nyarios teh. Kumaha aing we itu tuh bawa we. Pan ayeuna sakedeung deui arek lebaran haji ye. Itu tuh bawa ngan bayar lain urang eta ge nyata. Ah, embung pokona mah sia kudu bayar hutang sudi ku doma sudi ku naon. Asalna uang ti tadina uang kudu uang deui. Uang naon pan tadi kamari teh ku si barakoyok di eta diinyeum. Tagih we ke si barakoyok. Mana si oyokna? Heeh, pan kamari ku maneh. Terakhiran teh maneh pan kitu-kitu tah nih. Sia aing jadi kuat rangsa kamari silikon kedua kali dah jadi gede deui. Ih. Aduh, ih. Anu asalna mun jadi kempes. Kempes. Aing digalai kamari aduh. Apa ku si itu digalai nagih. Urang kieu cenah. Ayo cenah urang eta ti tukang cenah. Geus wae teh bebes. Eta ti tukang naon? Di tusbol ku si barakoyok. Ih, si eta lengketnya dina bool kamari. Teu lengket. Ih, babak. Ih. Anjing, sia teh ngeheb-ngeheb teuing eta gosok barapoe. Tong gebug atuh aing ge jadi hayang ngagebug. Bodo amat digebug deui ku aing ku ieu sia. Sabodo, sabodo, sabodo. Sia teu ngawaro. Ya. Eh, aing ge bisa. Sok. Sia goblok tingan ayo we. Goblok goblok. Ieu teh nyaho teu di jujer teh dingenan. Anu tukang sulap ning uing teh. Krik krik. Deddy Jujer teh ning naon kitu teh. Deddy Kombujer. Heeh, pokok. Pan aing mah teu nyaho. Pan sia tah ieu teh botak Deddy Kombujer nya. Aduh botak. Ieu teh gelungna gelung gelungna eueuh. Apan ku sia kamari kamari dicoplok tinggal di sawah. Pan ku si Oyok eta kamari dibawa cenah lumayan euy ieu cenah. Cenah geus we maneh kawin si Oyok. Ya aku deui. Heeh, jug tiang ka imahna ku maneh. Ngung sudi aing mah da hayang lagi ka sia. Sudi ka si Oyok. Embung tuh itu we doma, doma, doma. Si Oyok mah embung. Pangaranna ge oyok berarti bau ti kotok awakna. Lucu, lucu. Lucu. Enggak lucu. Heeh, da saha nu ngalucu atuh. Nah, terus? Terus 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 tukang parkir wae. Penasaran ya. Bebengetan sia menikeun. Sia eta ciga lalai kitu. Ih, aduh. Halis di disaruakeun jeung lalai, untungna eueuh lalai, lamun aya lalai aing kasaingan. Aduh pan eta ku kaluarna peuting lain uyah kieu, uyah kieu mah meujeuhna molor. Naon molor teh? Eta molor sare, sare. Eta teh sare. Ieu lain sare atuh bobo. Bebe, bebe. Bobo. Heuh sia teh eta teh ratu eta nya ratu lalai. Eta teh ngimpi teh. Sia teh eta teh dandanan naon mun ciga kitu. Heuh ari sia teh nyaho. Tok, tong belah dinya belah dieu bisi sia teh pan awak namru jiga bagong modol geuninganan. Jadi we engke teh bisi ngaburusut ka. Aing teh dangdanan kieu teh Roh. Aing teh ieu teh eta bauna jiga bau neraka. Heeh, nyaho. Sia mah geus jalangan jeung eme jeung sia bieu geus diajar jadinya. Cek saha. Yuh, nya. Aing asa ngaheap di dieu mah jeung sama aing pingsan aing. Baik. Aing boga jurus. Jurus, jurus ucing kapencet. Maha. Ngeceret kieu mah ih anjing bukur-bukurna ih. Tadeu anting oing, ting oing, ting oing, ting oing, ting oing, ting oing, ting oing. Ya mah ih. Aduh, weh gitu. Anjing eta anjing naon eta bisa dilaan gitu. Pantai dirojok dicewir aing na oge. Tinggal bewokan gitu ta eta deuleu bewokan. Celi-celi aing, irung awewe deuleu eta bewokan gitu ih. Bewokan naon? Itu tingali ta ieu bewokan. Ih, pan ieu mah ala eta, ieu mah ala Isdahliah geuning aya kumisan Isdahliah oge. Kumis aya kumis juga ceuli. Lain conge. Ka aing teh supados nyarios tah. Nyarios teh. Heeh, conge. Aing mah tuh emas loba, emas ieu naon teh? Berlian hitam. Berlian hitam. Dina tas aya gede aing mah tuh. Tong kabita aing. Teu. Ah, tah, tahu atah. Tuh, tuh. Tulang bajing. Bisa mah gubag-gebuga. Ya, iya aing lah keur nyieun tamuan heula. Entong entong ieu emas tuh dulu. Kuning gumelap. Kuning-kuning pandai berenang. Caduk. Caduk kali apa? Ieu aing keur nyieun heula. Ieu obat. Urang asup ame teh bau sungut tah. Hadena asup tingali tuh. Asup hadena. Nih, nih, eta. Badak oge. Asup tuh. Aing gumerlap. Gumerlap. Tuh, itu berlian. Ini dulu. Berlian mah nya berlian warna hijau gitu. Tempo, tempo, tempo til perong perong perong. Teh jang tekeun sia kitu tah. Kitu tah. Aduh, sia dibere ram. Aduh, sia dibere ram. Aduh, sia dibere ram. Aduh, sia dibere ram. Aduh, sia dibere ramuan. Yeuh, yeuh, tah meh teu bau sungut tah eta teh. Tah, bebaskeun, bebaskeun tah. Ieu tah. Aing ngarianeun teh ngirupna teh. Sia coba sorangan. Aing diwewelan nu kitu. Heeh, eta teh meh teu bau sungut sia teh. Kakanan aing mah pizza lain nu kitu. Pizza. Heeh. Kudu nyaho pizza nu kumaha bentukna sia ah. Nu buleud. Buleud. Loba jarawatan. Loba jarawatan. Heeh. Bakso urat. Lamun cara di tukang rangki mah geuninganan memek gede cenah. Astagfirullah. Eta sumut teu dijaga sia ah dihuripan ku naon. Oh dading cek batur teh mah geuning. Sia eta dihuripan ku naon? Heh bahasa teh coba. Ih, mantesan kitu beungeutna ge lempeng nah. Coba kitu kan wae. Semalam aku mimpi, mimpi pujur pahili. Pahili jeung Neng Lepi di amuan bau tarasi. Obehan. Ku sia obehan. Ku cai meri ai sia deuh. Segala teu nyaho. Da aing teu nyaho nu kitu mah ih geus teu zaman. Terus gue harus bilang wow gitu. Wow gitu. Oh, lebay. Lebay. Serem. Sia puguh serem eta tinggal ah. Ma aing we. Ma aing we bibir geus hideung kitu. Pan aing teh ieu. Sia eta geus eta nya, sia geus ngetaan bu doma. Ari sia teh embung ka aing teh lain. Heueuh ari embung aing geus berjuang oge. Sudi. Dangdan cek sia hayang nanan Jawa dangdan Jawa aing. Dangdan Pakistan, Pakistan. Enak dangdan Mary Beth, Mary Beth aing teh kudu kumaha. Ka dieu. Ka dieu heula sia. Aduh. Ka dieu. Ka dieu. Ih. Kete teh. Aduh. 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 Bulu aing. Era, era lebok sia. Astaga. Aing ge naon sia teh? Iya, hakantel. Iya, hakantel. Iya, hakantel. Iya, hakantel.